Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa ba'du. Hadratul kiram, dikisahkeun ke di akhirat aya opat golongan nu Allah dilebetkeun ka surga pangpayuna. Hiji jalmi anu jihad fisabilillah, nu kadua jalmi anu haji mabrur, nu katilu jalmi anu beunghar berehan, nu kaopat seorang alim ulama nu ngamalkeun ilmuna. Dipatos surga ieu jalmi paheula-heula beut ka surga. Sur malaikat sahan pangpaina lebet ka surga pada ngaku sadayana nu opatan eta lahirna diadili ku malaikat. Cek malaikat ditaros ka jalmi nu munggah haji nu hajina mabrur. Cek malaikat anjeun haji mabrur cek saha anjeun bisa surga pangheulana. Saur eta jalmi haji mabrur cek kiai saur ulama. Saur malaikat ulah miheulaan kiai, ulah min ulama. Ke kiai heula. Malaikat neroskan jalmi nu kadua anu sahid nu jihad fisabilillah, anu sahid dina jalan Allah. Ditaros malaikat bisa anjeun bisa apal bahwa jalmi nu sahid fisabilillah teh lebet surga pangpayuna. Saur eta jalmi saur malaikat, saur eta jalmi ka malaikat saur ulama. Nu katilu jalmi nu beunghar nu berehan. Ditaros malaikat anjeun apal bahwa jalmi nu beunghar berehan tiasa lebat ka surga pangheulana saur saha cek ulama. Nu akhirna mah saur malaikat ulah bakal mainan kiai ulama sabab anjeun apal ilmuna kebatan ulama. Terakhir malaikat tausa ulama leres anjeun teh masihan terang ka ieu jalmi bahwa eta jalmi lebat ka surga pangpayuna mohon saur eta ulama. Jeung anjeun oge dicawiskeun seorang ulama biasa lebat suka surga kulantaran ilmuna nafi bermanfaat. Saur eta malaikat mangga ayeuna mah ulama nu gaduhan ilmuna kapayun lebat ka surga Allah dikeun anu sanesna. Eta ulama nolak ka malaikat, eta malaikat lain abdi teh hayang pangheulana asup ka surga, tapi abdi bisa nembarkeun ilmu, abdi bisa ngadamel pasantren, abdi bisa ngabangun masjid, ngadamel sana-sana keagamaan kulantaran ieu jalmi anu beunghar nu berehan. Saur eta ulama mangga payunkeun jalmi anu beunghar. Tah ternyata jalmi nu beunghar nu berehan teh ku Allah dipasihan derajat tiasa lebat surga pangpayuna. Ku bakating hese-hesena jalmi beunghar nu berehan. Mawi di dieu ka jalmi-jalmi anu beunghar kedah tiasa gaduhan sifat berehan. Terutami dina musim ayeuna fenomena ayeuna jalmi-jalmi ku ninggal ayeuna sarana-sarana keagamaan sana-sana nyiptakeun jalmi-jalmi anu soleh murang-murang kali soleh teh awis murang kali teh hoyong lebet ka tempat-tempat anu berbonafi kedah anu atos. Jalmi teh hoyong murang kali hoyong janten hafal Quran, hafal hadis, hoyong kersa masaten, ternyata sarana-sarana eta teh mereyogikeun artos anu agung. Jalmi hoyong sakola mereugeun artos anu agung, jalmi hoyong masane mereugeun artos anu agung. Tapi murang kali urang nu teu gaduh, murang kali urang nu miskin teu tiasa mengenyam eta pendidikan. Nu akhirna mah teu masanten teu sakola. Kituna sarana ieu kadah di perhatoskeun ku jalmi-jalmi anu beunghar. Jantenkeun donatur-donatur tetap ka jalmi-jalmi nu mampu masihan ka kebiayaan kali anu beunghar. Bagi naon surga teh lain milik hungkul jalmi nu beunghar. Fenomena ayeuna seolah-olah surga teh milik anu beunghar. Padahal surga teh milik urang kabehanana. Enten nu miskin berhak lebat ka surga. Potensi jalmi-jalmi anu miskin, jalmi nu beunghar kedah biasa ngahargaan masihan biaya ka jalmi nu miskin. Tingali wari-wari urang nu teu marampuh, tingali jalmi-jalmi murang kali urang nu teu tiasa dipasantren teh bisa pagat sakolahkeun urang, pasantrenkeun urang. Biasa janten urang lebet ka surga teh kulantaran disyafaatan ku jalmi-jalmi ku murang kali urang anu dipasantrenkeun ku urang. Mungkin urang teu hafal Quran, tapi urang bakal keng derajat Al-Quran.
derajat jami hafal Quran pulangan masantren ke jami nu dia tertulis ke hafal Quran mungkin kurang terbiasa ngaos tapi tiasa lebat langsung pulangan diselamatkan ke jami lebih mengurangkan liburan kalian atau maupun dibiayaan kurang ngaos saja kita murangkan kurang sadayana itu nah sadayana agnia kaum muslimin wal muslimat perhataskeun mudah-mudahan jasa urang sadayana ditampi janten amal saleh wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.